يلا عندي واحد. Thank you.
nggak gantung ya oke. Mana bakal itu? Hard enduro pakai bebek guys. Tuh tinggal motor gede nyarangsang. Motor gede nyarangsang. Ayo sugan uing mah geus pangharilana, abi ti heula naon paneuri jadi panggeulana. Mantap.
kawasan Pasir Aring. Kita lihat deh. Bisa gak? Semi hard and low.
siap.